drama si Neng. Jangan lupa like, komen, dan juga subscribe. Monyok. Hamko humi se curan mur. Cing saha sih? Assalamualaikum, Neng. Labu, Waalaikumsalam Jasmine. tumben kamu gak siap. Biasa lagi kerder-derdur weh kita jeung mama kamu. Iya atuh apaan aku mah tiap harga gitu Min. Bangun tidur ku terus sasapu beberes nyepel nyeuseh nyangu. Yang betul. Betul lah tuh Min, tapi dalam mimpi. Si waduk. Jasmine nih kamu teh meni sok tetere kalan we kadinya hayang labu. Ini mau atuh kan aku mah atuh. Iya ahli panjat tebing keraton. Iya aku mah kamu weh. Kamu bakal sanggup teh Min? Ya bakal dong kan dititah atuh sama ibu guru. Ari kamu bakal aku mah gitu Min. Kumaha naonnya sih? Ya bakal mah tinggal bakal weh. Iya maksudnya teh kan kamu cicing sorangannya Min, home alone. Nah, kamu bakal nate kumaha? Oh ngomong atuh. Aku mah iya di bakalan sama Bu Erna. Nah, di bakalan ku Bu Erna Min. Iya kan aku mah diurus sama Bu Erna atuh. Jadi mama aku teh lamun ngirim uang dari Taiwan teh ke Bu Erna. Jadi apa ya? Bu Erna itu neni aku. Oh, bakal aja naon kamu? Ya aku mah biasa aja sih bakal mah ya sama endog, cornet dan sosis biasa lah. Aku mah kan ini apa namanya teh English breakfast gitu. Oh, eta mah juga anu orang luar negeri teh ya meureunya. Oh yes, that's right baby girl. Hari kamu bakal jalan. Aku mah bakal jeung Min, rice with egg I call. Naon eta teh artina? Ah, kamu mah teu bisain bahasa Inggris. Eta teh artina teh nasi dan juga telur mata sapi. Egg naon tadi teh? Egg I call. Naon sih atuh lain eta bahasa Inggris nama. Salah kamu teh. Bener oge, kamu masuk soto ya tahun teh. Naon sih anu bener nama sunny side up. Alah, sarondong-dong kene. Ayo berangkat. Ih, Neng, tolongin Neng, tolongin. Tolongin naon kamu Min? Aku nggak bisa turun, Neng, tolongin Neng. Oh, kamu mah iyanya, nurutan si ieu, si Debbie. Hah? Saha Debbie? Eta geuning Min anu di nu film Arif Supri Nurdin. Hah? Nurdin? Saha eta? Alah, eta we pokona mah hayu bisa keberangan. Bukan saha sih ieu teh? Arif Supri Nurdin? Hah? Lainna ieu nya? Asep Sopo Jardin? Saha sih ya teh udah omongkeun lieur. Neng, tolongin Neng. Ih nah jadi tuh bisa turun beneran ini teh. Wayana nyesedeuy. Murang. Moe Imas. Lain budaya mah keur marolong layangan meneh tante lucu nanya teh. Menya. Ayo mana mah Imas. Geus nyokor moe Mas, jadi tanya kene. Naon atuh Bunda? Nya basa-basi we atuh Bunda mah Imas. Oh, di mana Bunda? Geus di ATM mun teh Imas, geus nyokot duit. Dapat duit atau barang si Bunda teh mananya? Menya, nya pasti atuh Imas. Bunda balik kolanya teu kuat ieu. Tak berat, kantongna loba teuing duit. Mangga. Ini sombong gitu sih bundanya. Lungit duitnya kerasa. Kamana nya si Alvin? Oh. Alvin. Kamana nya? Datang ya judoi burung. Ya Mas, ningali budak cek popon tuh si Alvin. Ente cek popon. Emang kemana gitu si Alvin teh? Ada apa si Alvin di mana? Atuh ada tangan ku cek popon ke Imas. Aduh. Oke nya. Bener. Imas. Naon deui cek popon? Cing atuh Imas. Aya meureun 100-200 mah. Jangan naon ya teh minjem 100 200. Jangan boleh bahas Imas si popon teh nya. Dahar teh ngopet aja jeung sampo. Imas teh kabeli biasa-biasa acan. Oh, ini karunya oge nya cek popon. Bere injem gitunya. Apa kumaha? Budak cek popon mah nya Imas ngopet aja jeung sampo. Dahar teh tetega cek popon mah. Karunya gitu ka budak. Kumaha tuh nya? Bere injem nya. Atawa entong. Nya geus atuh Imas. Ari Allah mah kasih bunda weh. Bukan aya mangga.
dipikir-pikir mah karunya gitunya cepopon teh. Hirupna teh meni miskin gitu keur goreng patu teh. Beda beas gitu ku imasnya. Ah, emang kudu kasih bubuk. Bub, minta duit kan. Imas cek berbagi. Jadi kan duit imas kaluan. Geus aya deui ieu teh anu leungit duit. Keur usum tuyul kitu ieu teh. Jeung Erna dari mana nih? Teh sekolah Bu Erna mah geus ngajar. Non Ratna. Loh, kok udah pulang sih? Kan ini mah atuh belum jam pulang sekolah. Apaan atuh Ibu Erna mah dibayar lagi per jam dah honor. Jadi geus ngajar mah geus balik deuk naon di sekolah oge. Oh gitu ya. BTW Ratna mau tanya dong, sini gerak. Tanya naon ieu teh Ratna? Jadi gini ya. Ratna teh kan nganggur gitu. Di sekolah Bu Erna ada lowongan gak sih buat Ratna? Teuing Bu Erna mah teu apal, tapi da asa eueuh jiga nama. Masa sih nggak ada? Kalau misalkan jadi ini apa namanya teh? Ibu-ibu kantin gitu, ada nggak? Atuh teu kudu ngalamar eta mah, tinggal dagang we ka sekolah mawa roda. Bukan yang jualan make roda tapi yang ini gini, yang di dalam sekolah gitu, yang anak-anaknya teh pada datang gitu. Oh, atuh are anu kitu mah, apaan sekolah Bu Erna mah nya? Kantinan, ayeuna ge anu dagang make roda sisi jalan. Ya, padahal Ratna pengen banget loh jadi ibu kantin. Ngalamar ke pabrik kok atuh Ratna, sugan katarima. Ari di pabrik kerjanya apa? Ratna mah gak mau yang capek-capek kerjanya, mau yang santai-santai aja gitu. Ya, mana mah nih sok loba pulah pilih. Ya, dengekeunya gawe mah naon we. Nu penting mah halal, teu ngarugikeun batur. Asal tong jadi pelakor we. Atau Ratna ini aja deh ya, ngelamar di kantor suaminya Bu Erna, jadi OB gitu. Suami Bu Erna kerja di mana? Ah, mal di bejaan. Kete geura maneh mah lain ngalamar gawe, ngado ngalamar salki Bu Erna. Tapi kan Garing. Apaan sih? Yang ada juga ya Ratna anu dilamar sama suami Bu Erna. Apa sih ini? Loh, kok ada yang transfer ini teh 5 juta? Uang siapa ya? Bodo amat Ratna pakai jajan aja ya, pakai beli skincare. Kemana cenahnya itu Kang Galon teka tinggali? Oh gitu. Kenapa neng? Biasa we pon nih kerja sapu. Oh gitu tata. Tanya, hati Bayun. Nyapon. Kis naon cenahnya eta si Popon tan si Bunda. Sunyam injem gitu. Asa projen lagi apa itu teh? Keur macul. Kirain Ratna teh ya lagi nalektor kamu teh. Meni sok ka mana wae maneh mah ngomong teh. Nang ka mana ieu maneh? Tutumbenan eta make kacamata sagede bagong. Ratna mah biasa we atuh mau ke mall gitu, belanja shopping beli make up. Loba duit geuning eta maneh Ratna. Nya loba atuh duit Ratna mah menggunung tidak terkira. Elsa, ada kamu sibuk enggak? Henteu, naon kitu? Ikut ya sama Ratna, kita ke mall beli skincare. Buka Elsa kan itu, banyak balas bogonya. Nah, sok lalawora ari maneh. Balas bogo di mana? Itu di mulut Elsa ada putih-putih. Apa hayo? Nah, mana eta teh? Oh, oke. Oh, tapi hayo atuh Elsa temenin Ratna, biar Ratna teh ada temen. Aduh, bulu mata Ratna jatuh. Sorangan atuh meni dek naon beureun lagi ngajak. Juga nu kenal wae. Ih, kan kita teh bestie atuh. Yuk, pret eta teh. Ini sorangan wae maneh marek nyangu. Katanya tadi nggak sibuk, tapi malah mau nyangu. Udahlah, Ratna pergi sendiri aja. Halo Om. Tapi nyaan gitu ya tak balas bogoan. Nah jadi instruktur kieu mama neng. Ngasna teh hiji. Ka mana nya? Dicokot kitu ku si Rembo. Di mananya? Alah, calungit ieu mah. Mangkana eta teh duit bulanan Bunda. Mana dinya saudara sabelah? Kenaon Bunda? Nya duit Bunda leungit eta mah neng. Leungit sabaraha ieu teh Bunda? 1 juta. Alah, meni loba kitu Bunda. Kan Bunda teh nya di ATM, terus balik jeung si Imas, terus ka Imas terus leungit duit teh. Bawa mah di imah Bunda atuh eta teh bener pohon nyimpen. Oh, neng nya ku Bunda teh geus acak-acak ieu mah teh mah nya. Ku Bunda teh angan teh jiga mah fix ieu mah leungit. Alah, sia Bunda mangkaning lain duit saeutik atuh sakitu mah. Jeung jungjat ieu teh teunaheun. Wah, tunggu kecil aku kata. Ibu-ibu keur naon? Iya, Imas keur nangan duit si Bunda leungit. Naon ieu geuleuh?
duit si bunda leungit ieu teh. Anu tadi bunda. Oh, Imas, duit bunda teh leungit ieu teh 1 juta. Meni loba-loba teh bunda. Lamun kapanggih ku Imas, kayak Mas dibere marahnya ku si bunda. Setengahna. Hah? Jangan ieu mah. Mana ninggali teh Imas ya aduh, ya bunda teh bingung. Entah bunda. Imas balik kolanya. Ya bunda balik. Salah datang. Maaf ya. Har, kamana cenah si Imas teh nyalain mantuan? Maneng, kena raraon ieu teh? Iya neangan duit si bunda leungit cenah. Pan bunda teh balik ke ATM terus teh ka imah kita teh panggil si Imas tapi leungit juta tahu nya. Leungit. Ada tadi bunda mau watas teh pas nyokot duitna di kantongan kitu duitna. Bu Erna dah ku bunda kayaknya ya tah manya jadi keluarkeun dina tas teh oge. Ieu mah boa-boa. Boa-boa naon ieu teh Bu Erna? Boa-boa dicekot ku tuyul. Manya ku tuyul mah eta teh Bu Erna. Teuing Bu Erna mah manya usum keneh tuyul zaman kiwari. Apa nanya di era sebelah ge anu leungit duit eta teh bejana mah ku tuyul. Teu bohong Bu Erna aya dina Facebook. Manya nyatain ku tuyul mah eta Bu Erna. Jeung nanya duit bunda anu dicokotna teh lain duit Bu Erna. Tuyulna apalin meureun bunda. Bunda teh ketua Bang Emok jadi apalin loba duit. Terus mun ku tuyul saha anu miara tuyulna atuh Bu Erna? Jiga namanya anu miara tuyul teh saha Bu Erna? Cing saha sih? Eta geuning anu dina film Arif Sopo. Eta geuning min anu dina film Arif. Hah? Ngomong kan saha sih ieu teh? Nurdin, Asep, saha? 1, 2, 3. Sok. Aduh kembang kepis. Ayo atuh keurang deui adan ya. 1, 2, 3. Adan asar. 1, 2, 3. Elsa, kayak kamu sibuk nggak? Alvin, mana nya? Nah,